Allah Ta'ala teh maha bijaksana nyin ki Zaid jangkung. Allah teh maha bijaksana nyin ki Zaid nyin ki Umar pendek. Allah maha bijaksana nyin ki itu ki Bakar mah putih. Allah maha bijaksana nyin ki Dadap mah hideung. Ulah dicawat-cawat kabeh dadamelan Allah. Allah maha bijaksana atas dadamelan anak nu urang teu nyaho rahasia. Itu si Kizaya di jabal kubus Allah jagung-jagung tehnya orang tanya rahasia anak horenganan satu ketika ayah hiji jelema awewe mimiti ngandung tenan kadang-kadang nyiram hayang jasa buah hayang jasa buah sedangkan kadia-kadia tu hese ewe pangorak ewe jang taraje eueuh sagala jang eueuh we lah aya ge kisaya doang aya kisaya doang mah jaet kula eta ka bisa teu tangala buah eta ieu atuh ieu babarin teu kudu jengkeng wae kieu mah bareng rahasiana mah eta rahasiana masyaallah di antara rahasiana teh mah jaet ka dieu enaon hujan gede eta eta teh kenteng teh coba tah bangun atau menyingsat, tak coba pakai dia tu. Oh, kerja gampang. Oh, itu rahasia nama. Ya Allah, ya Rabb. Aiki Umar pendek, ya sebulan. Tanya orang rahasia nama. Masya Allah, Umar ada nak kerja kat dia. Kau kata duit tak kat kolongnya, celek tak coba. Atau jangan mangga gurun tul. Oh iya, rahasia. Lah, itu bekerja ditakkan orang rahasia-rahasia lembur. Rahasia-rahasia lembur supaya keharti kurang. Jahenya ayah rahasiaan kabagian numantek urang ulah cuat-cawat kada damelan Allah. Urang kuari boga pamajikan, kabaran pamajikan urang pendek. Ulah dicawat nikmati. Ye, ulah sok aja cuat-cawat aing boga pamajikan pendek-pendek deui ulah. Geus bae, engkau adalah sayangku. Satu-satunya di dunia ini adalah pilihanku. Tidak ada yang lebih cantik daripada engkau sa dunia siapa angkirisna di mata aing. Geus bae geus kitu. Bohong pamajikanna ge. Deh, bohong. Bugoh, ulah mah teu gelis teu di mata aing mah sia teh panggelisna eueuh deui. Geus aing mah moal kawin di kana sajen hiji saileuleuh hirup. Emang kunaon ka? Mana modalna aing kawin? Ya Allah ya Rabbi. Nah, Allah teh maha bijaksana dina dadamelanana. Allah ngadamel langit aya kebijaksanaan, Allah ngadamel mata poe aya kebijaksanaan, Allah ngadamel bulan aya kebijaksanaan, Allah ngadamel bintang aya kebijaksanaan, Allah ngadamel bumi aya kebijaksanaan, Allah ngadamel gunung-gunung aya kebijaksanaan, mas sagala ngadamel tatanggalan, Allah ngadamel lauk-lauk pinimiti lauk kakap anu gede. Lauk hiun gede datang ke lauk seribuan laletik ribuan rebon laletik kerinasi laletik aya rahasia-rahasia masya Allah karim ya aya kebijaksanaan Gusti Allah naon bae nu mantak ulah dirubah-rubah di diri orang sebab eta kebijaksanaan Allah aya rahasia. Dagang ge dagang. Ieu teh dadamelan Gusti Allah. Kok urang ieu dibere maju aya rahasiaan. Kok urang dibere biasa bae aya rahasiaan. Kok urang dibere rugi bae aya rahasiaan. Serahkeun ka nu bogana aja urang mangan ngalaksanakeun nu hungkul. Moal kebel deui ge urang bakal berhadapan jeung nyieun rahasia. Tinggal urang na bae nampa maksudna eta narima eta teh hese jasa. Nah, kabelah dieu na. Allah teh maha bijaksana dina dadamelanana. Nu mantak urang daek ngaji aya rahasiaan indek di ka surga. Nu mantak urang peuting teu daek tahajud surgana rada handap. Aya rahasiaan kan. Urang boga duit tapi teu daek sedekah berarti kan urang deuk dilambatkeun ka surgana. Aya rahasia-rahasiaan. Aya kabeh ge jang asup ka surga teh aya di diri urang kabeh. Jang asup ka surga teh aya di diri urang kabeh. Urang teu kudu neangan pangeran ka gunung, teu kudu neangan ka leuweung, teu kudu neangan ka Mekah. Di diri urang aya, kabeh aya di diri urang. Urang deka sorga teh aya di diri urang sebab Allah na aya di diri urang. Neuk neangan ka mana Gusti Allah?
Cak Allah sih deka mana lu lumpatan dek sholat makai lu lumpatan pasti deka aing aing nagi ayah. Nanti kulah makai lu lumpatan kok mau aki-aki dek berjamaah lumpat tikar ijat pahit di jalan sih. Temenang deka mana sih cak kusi Allah dek sholat sholat aing kita berjamaah teku dulu lumpatan aing nagi ayah. Ye babari lah buruan geus nyaho lebah na ibadah teh babari jasa. Sia deuk hayang ka sorga aing nyen sorga tu aing nyen neraka deuk sipil pilih ku sia ta sia sia sorga jang sia ka neraka jeung jang sia ngan pilihanana sia fasilitas jang asup ka sorga na di sia fasilitas jang asup ka neraka na di sia dibere ku aing ikhtiar lo sia deuk ka sorga deuk lo sia deuk ka neraka aing mah ngan nyadiakeun doang aing mah teu butuh ibadah sia aing mah teu butuh maksiat sia aing jeung sia mah teu sia sia aing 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 mah pangeran sia mah hamba ngan aing nyadiakeun sorga aing nyadiakeun sorga neraka fasilitas aya di sia kabeh aya jangka sorga aya di urang jangka neraka aya di urang jogra ge hayu tah aing mah yeun deuk ka sorga teh melalui ieu meureunanan naon teh harta ja aing mah dibere limpahan harta pake kurang jangka sorga ah aing mah ka sorga teh ieu melalui ilmu ja aing mah meureun dititipan ilmu pake kurang pake ka sorga ah aing mah deuk ka neraka bae melalui ilmu pake nipu atuh ku si ilmu lah aing mah ka sorga teh ieu bae melalui jabatan bupati pake atuh ku sia hayu pake bebeneran ngurusan masyarakat lah aing mah ka neraka bae melalui bupati atuh los atuh hayu aya di urang kabeh lain ku sebab kiai na jeung lain ku sebab pejabatan na urang endek ka manana ta fasilitas saya di urang nang Allah kabeh ge ieulah kebijaksanaan Allah ulah suuzon ka pamarentah ulah suuzon ka polisi. Atau polisi jalan menyana karena Allah ngatur jalan. Duit, ngatur jalan diberi duit. Nggak, dikit. Nggak aja dah. Utar atur aing mah kalancaran doang. Tugas aing. Bari maca sholawat. Bayangnya nang ngatur-ngatur di jalan. Allah maksudnya ala sinna Muhammad. Nabrak bisa ya mobil. Ayo baik. Karena Allah. Ya atau polisi ge. Aing mah ieu meureunan ku Gusti Allah dikersakeun jadi polisi, haju ja polisi teh ngatur-ngatur jalan. Ah, ku aing geus dipake ibadah ka Allah melalui fasilitas ieu. Allah Maha bijaksana dina dadamelanana aing didamelkeun jadi polisi. Ku ari ku aing geus dipake ibadah jabatan polisi aing ye, pangkat polisi aing. Atuh bisa anu nyawa ja teh mah naon kitu ngaranna? Son ihinam kitu bijaksana Allah. Aing jadi ABRI. Jadi garda terdepan aing indek ibadah melalui keabrian aing. Aing teh ieu teh petani, aing indek ibadah melalui tani. Ye, aing kunaon polisi bisa ibadah, ABRI bisa ibadah, aing kiai bisa korupsi. Goblok meureun teh kiai. Eueuh tapi di Indonesia mah aya ge 1 2 3 4 5 kana. Ha, ieu mah keur carita, sok pabisa-bisa. Ulah ceneh urang ieu teh jadi petani, ulah ceneh jadi pedagang, ulah ceneh jadi polisi, ulah ceneh jadi eta mah kan geus dikersakeun ku Gusti Allah. Dadamelan Gusti Allah anu baku langit bumi, tatangkalan gunung laut jeung sajabana atawa ieu digerak-gerakeun ku Gusti Allah. Aya jelema henteu maksud jadi kiai tapi kan masantren bae dikersakeun jadi kiai gerak Allah kan. Dadamelan Allah berarti. Aya jelema embung eueuh hayalan eta teh menteri agama jadi menteri agama ditanya apa ada hayalan kagak ada cek kana bari jadi menteri agama eta nang Gusti Allah atuh apa Jokowi aya nyana baheula hayang jadi presiden aya aja nyogok eta ge dadamelan Allah lah geus kos kitu bae eta mah sabodohna teh mah urusanna ngan jelas kabeh ge dadamelan Allah atuh aing nyana bisa tobat bae atuh ka Gusti Allah ya Allah ya Rabbi cek Jokowi. Aduh ini. Sial Jokowi cerik. Mohon maaf ya Allah akan kembalikan saya ini. Uang korupsi saya melalui banyak kerak wae gua. Nah misalna ieu mah keur carita atuh lainnya na bae menteri DPR kabeh eta teh panahalang ka Allah teteh. Jadi MUI ngaranana dong. MUI teh naon gara-garana? MUI teh naon gara-garana? Oh iya, musuh goblok sia. Majelis ulama di musuh-musuh. Misalnya nyana jadi ketua MUI nah aja nyogok eta kapan? Jelas sama soheh rasyul murtasyifin nar. Kanjeng Nabi soheh tamah.
ngaran bae jadi majlis ulama tapi nyogok arus wal murtasi sinar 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 atuh nah, nyara robo kemana tinggal sadar na bae. Tapi kan hajo tobat janana ya Allah. Gombal sia. Nah, iyalah hakimun fisanihi bijaksana di dadadamelanan sakabehna unu kaluar ti dadamelan Allah. Nah, kulantaran Gusti Allah Maha Uninga, Maha Bijaksana, urang sadarkeun diri urang kemaha uningaan Allah, kemaha sadar, kemaha bijaksanaan Allah. Gusti abdi teh diuninga ku Gusti, tur abdi teh ieu teh dadamelan Gusti, kebijaksanaan Gusti ngadamel abdi seperti abdi nampi Gusti. Gusti mere sehat ka abdi, kebijaksanaan Gusti. Gusti mere gering ka abdi, kebijaksanaan Gusti. Gusti mere harta sakieu ka abdi, kebijaksanaan Gusti. Gusti mere segala rupa ka abdi, moalila deui abdi teh bakal menghadap ka Gusti. Abdi teh bade nemah jeung sadar, sadar-sadar eta karek jelema. Sadar kana segala rupa aturan Allah. Sadar kana segala rupa dadamelan Gusti Allah. Urang teu sadar teh begitu ngaca. Ya Allah, ya Rob, kok tetangga abdi makasih bayi abdi jore. Gitu, kok siat urusan ai. Kunaon si ajung ngarasula, takan kos gitu. Gusti, babaturan abdi paruti kunaon abdi jadi hideung. Itu tamu urusan ai. Ku aing sia dihideung geus sakit tuh geus teleteng kos kastrol sia. Tangga rasula eta nu jadi halang. Ya Allah, ya Rob, Gusti. Kunaon atuh batur mah usaha teh maraju abdi mah ieu mah atuh. Menon kitu ngarugi deui rugi. Ya tetap urusan aing sia mangalaksanakeun. Sia mah teu nyaho ka rahasia na. Sia lamun dibere sugi moal wae jeung jelema kalangkangna ge teu meunang ditincak. Ya sia mah kamang mang. Kan aya rahasia. Sakitu ge susah sia. Mun leumpang sakumaha kelek aya bisulan. Teu kan? Allah Maha Uninga kana dadamelanana. Masya Allah. Mudah-mudahan urang kabehan dibere sehat, dibere jagjag, dibere bisa ibadah ka Gusti Allah, dibere bisa nyadar sadar-sadarna, urang nemah-nemah-nemahna sehingga urang bisa ngalaksanakeun puasa Rajab, ngalaksanakeun salat, maca shalawat, zikir jeung ibadah-ibadah nu lainna. Menghadapi akhir hayat urang-urang pinuhan ku ibadah, akhir hayat urang husnul khotimah bisa maca kalimatun thayyibah la ilaha illallah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala sayyidatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Ya Allah ya rabbal alamin, Allahumma ihdina siratal mustaqim, Allahumma ihdina siratal mustaqim, اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين صديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيق ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله.